Bah. Kunaon euy? Ningali si Rere, euy geuning itu euy. Aya tuh. Anak sih teh keburuan. Kunaon mana di dieu? Mana gitu. Kunaon, Bah? Ih, mana marucut lo mah yo. Yo apa buluna euy? Di pipitan da domba di mah tadi dicukuran. Di pipitan? Pipitan eta kan nganang pipitan. Anjir, edan nya aing ya. Tah. Sererakti ieu mah di dieu mah. Tadi dicukuran di robodan gitu tah. Nya. Wah, nya ieu mah euy anjir maneh wae kumaha ieu mah reuncit domba maneh. Tadi yang keur eueuh jelema. Iyo, nyer. Mana ini dagingnya, Pak? Beaknya. Tadi kene dibelem. Nah, cika cida-cida cingnya tukang kata bura bere Di euy. pipitan eh buluna ge. Aya lain eusi ieu na, Bah. Aya pangisi beuteung. Heeh, geus Tuh si itu mangisi beuteung geura. Ka aing ngaraledekna teh. Paingan ngarerehe teh tadi teh nya. Kitu pagaweanna teh. Cik keur atuh ulah kitu-kitu teuing euy. Naon deui atuh? Keur mah batur teh keur rarungsing aing eueuh nu ngahibur. Rungsingna naon atuh? Meucit domba teh ajak-ajak. Lain, bah euy. Naon? Daek teu digawe. Gawe naon euy? Bieu urang teh kedatangan dunuan euy ti Jakarta. Naon cenah euy? Tadi namanya teh ku urang ge moal ditarima euy ngan gajina gede bah euy. Oh, ah mending oge atuh. Nya tatak lumayan daek bah gawe. Sok naon lah. Mana daek rek? Ai maneh. Naon? Ai maneh. Ih, pen engkagok di dieu pegawean geuning, paculeun duh nya. Itu teh keur neneangan aing betulan aya di imah ge. Sabaraha digajihna? Gede re aing itu mah. Oh, sabaraha gede teh? 8 juta sebulan. Anjir. Coba yeuh bah, dahar dibere, jajan, uang rokok dibere. Lain dahar mah dikurung lain. Hah? Ya dikurung. Dikurung kumaha teh? Kapan dahar dikurung? Cara hayam di mah nyaan serius bah malin heureuy ieu mah. Lain digawe naon 8 juta edan teh mah. Heuh dahe kirana maneh re bah. Ari puguh mah pagawean mah. Ujungnya bener mah, saha nu teu daek atuh. Yo, cek uing ge uang makan cenah dibere. Sapoe teh sabaraha kitu 25 cenah. Encan uang rokona tergantung rokona mah bah. Karasep urang cenah diberena mah. Heeh. Rokok Sampurna mie rokona naon oge. Pokokna mah kumaha hayang urang gitu kabelah kabeuki gitu rokok mah. Heeh. Betanya. Ah, betah. Matak cing ge bah tuh euy aing nya. Sok. Maneh lumayan. Arek, arek, Ti kamari mah teh neneangan gawean atuh mumpung aya ku boton urang. Heeh, sok. Ngajakeun ti dieu ka Jakarta Oh, sok tuh. atuh, bener Di ya, Jakarta Bah. ka dieu. Heeh. Sok bener dah nah. Bener ieu mah aing. Halus boga teh capek da gawe ge redek ku. Naon Bohong aing sok terpercaya ka maneh mah. Nyir bener aing re. Ya geus teu percaya mah di imah aya tuh dunungan lagi duaan ka dieu nanti kana mobil. Sok tara truk nya bah. Heeh, nu kitu mah. Kana angkot ka dieu ge nyir. Nya cenah kana angkot atuh. Ye supir keur eueuh cenah. Oh, Supir keur eta keur naon teh? Eta nureun. Roda meureun. Nyimbang aing serius ieu mah. Wah. Tuh maneh mah. Lajen aya pagawean ka pangbareurkeun kitu aing mah. Lain ieu mah serius nya serius maneh daek teu. Daek aing nya kunaon ti kamari hayang gawean ting balik si anak geura. 8 juta lebar aing sabulan nyebar hari berena naon dibere satu urang makan. Oh, Nya bener arek. Asal jujur aing ulah ngerakeun unggul. Siap. Maka jangan Siap. jujur orang mah jujur nya bah. Anu bener teh sabaraha tuh 180 nya. 8 juta re, 8 juta. Ah, digawean anggota 8 juta edan. Capek meureun digawean. Lain bae teh aing serius uing ieu teh arek teu maneh garawe. Lain digawean capek meureun nya. Cicing re. Ah, mau nyokot 8 Ye, juta. kur modal jojodog cenah. Wah, Digawe cicing Astagfirullahaladzim. gede bere buruna da geura ku pagawean mah kumaha buruh mah kumaha pagawean. Berarti ieu mah bah berat gawean mah teh 8 juta. Ye, teh. bah lain. Hampang ieu mah gawe lagi. Maknya ada buah gede buruh nanya tahan hampang da tuh gede buruh mah gede tenagana. Heuh mun kitu cara urang jelema teu boga bah diseimbangkeun jeung pagawean. Ieu mah lain da bos besar bah ieu mah. Anjir PT lagi geus 10. Ieu mah re. 10 boga PT lagi mah Oh, perusahaan. PT stres, PT lieur nya. Iya dari lain. Lain bener anjing ieu mah. Lain atuh nu bener arek mah ini rusuh ye. Heuh, arek ari bener mah manehna nu teu balik mere. Ya aneh ieu mah. Tuh arek mah ieu teh moal nya balik ye sing puguh. Heuh digawe naon atuh sia teh? Hayo we teh tadi berangas-berangas arek moal arek moal teu balik. Udah bongan mana si teu baralek aing bisi ngerakeun. Ngerakeun kumaha? Asa Sing balik bener. naon gaweana? Gampang gawe mah re, Heuh bah. naon? Naon tau? Non. Teu beberatan ieu mah dah, cicing ku deku. Burut berat baranya. Lain. Naon atuh? Kalempengkeun toge re. Anjir, siapa aing yang hinang. Anu lucu ya.